Aduh, geus gede deui wae maneh leus euy. Aduh. Aduh, ieu gagang nih kagede kieu maneh. Aduh, mimin mun maneh nempo ieu tales AA. Aduh. Mun teu peperengkelan maneh ningali AA. Aduh, ieu mah laku sabaraha ieu 2000. Maneh laku 2000 mah. Aduh, wing sayang ka maneh teh mimin. Aduh. Aduh, ieu. Aduh, beuti nu ge badag kieu maneh. Usaha maneh beuti badag kieu. Hah? Aduh. Heeh. Kayak mau orang ala, wing orang jualnya miminnya. Yang maneh meuli make up. Meuli make up kata mimin ladang ieu stylist ieu. Aduh. Mimin, kata maneh teh bakal bunga dewek balik ke mimin. Aduh. Dieu. Ngeunaheun di dieu keula ieu. Aing ngalah daun tales ieu mah. Kang diuk di dieu ayeuna mah. Eh. Eh. Aduh, aduh, aing. Coba tempo mimin ku si laing, tempo babaharan dewek mimin. Aduh, bebelaan itu jang maneh mimin teh. Tempo heula itu mah kaonan bae. Oh, tempo ku si laing mimin. Sagalon makal cai oge bisi haus engke teh mimin uing. Duh. Haus tapi heueuh. Nginum heula lah. Mantap. Mimin maneh teh bakal bunga isukan mah mimin. Aduh. Bunga maneh teh mimin kempapang meulikeun make up wing mimin maneh. Nya, ayeuna mah ek balik heula mimin. Da naon di dieu oge tuh. Talus tuh ada tuh jang meuli make up engke teh nya. Maneh mah tungguan di dieu. Heeh. Balik. Dagoan di dieu seuleing. Dar, bangin deui maneh. Aduh, kumaha kabar maneh tales? Aduh. Sehat maneh tales? Aduh. Baradag tales tuh tempo besi lain. Nih kamar lulus kieu tuh tempo besi lain tuh. Sabaraha hiji, 2, 3. Hah? Alah sia. Mimin. Mimin tales. Aduh, tales mimin. Aduh. Ya kusaha. Ay, mak, talus, ya kusa, ya, aduh, talus cuing kusa, talus cuing kusa, aduh, Cerik ya mana, orang. ya mana mana, Oh, yang urang mah karek balik ke dieu. ya teh talus dipusti jang meuli make up si mimin, Atuh meuli make up tang teh kudu ngajual talus paling laku 2000. Aduh, kan ngagunuk-gunuk, Maneh mah sok miskin. Aduh, itu. Urang mah teh apa naon? Hari tangtungkeun tuh. Tuh, jeg-jeg deui. Alah sia aing aduh. Maneh nu ngarusak sorangan. Maneh. Uyuh. Gantian sia. Gantian. Gantian 2000. Teuing aing mah apa urang Tempuk urang maneh ngarek ngaliwat rek ka warung. Gantian Teuing Cuma gitu Uyuh gantian. uyuhan maneh mah. Miet mah ka jelema teh outfitna tuh asyadumnya kotor. Naon artina teh? Fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan. Tapi wing mah teu mita dah maneh. Urang mah liwat. Maneh butin aya ka dieu. Apa rek ka warung pan di ditu lin warung teh. Ieu pasti maneh boga dendam naon ka urang. Hah? Urang boga dendam naon maneh ka urang Maneh tong nuduh teh ka jelema teh. Lain nuduh tapi ieu mah heueuh maneh kabuktian.
Aing maneh. Mau gantian tulis aing. Tangtungkeun talian dan nu laku mah lain nu kieuna tuh beutikna anu laku mah. Heuh anger ieu teh menang musti jang meuli make lagi mimin. Maneh nu ngaruntuhkeun ge bio. Wes syuk laporkeun ka RT syok. Oh ngajuan surat pinah maneh. Aing teh sieun ku RT naon. Wah, Aing teh salah. laporkeun ku Bodoh. Oh, untuk apaan ayeuna teh kan zaman pandemi ayeuna Ya teh. pandemi. Hese usaha aing Uing ge sarua. kieu-kieu potongkeun maneh mah. Tanggung jawab Ambung. Tanggung jawab. Atuh ing da urang bara ka warung ka ditu. Tanggung jawab. Tangtungkeun cek uing ge mang pakieun talian. Tah dan laku mah nu kituna sakali nu kieuna. Balas. Cek uing teh apa. Urang bara ka warung bodoh. Aduh, kalau seru. Aduh, basuh ya, aduh, kalau seru. Aduh, basuh, aduh, Iqbal. Aing bejakeun ku aing ke RT aing. Beja Di sini. Kepula, Awas Cok. tuh, cenah ngahalangan jalan urang maneh. Teu berat di papang mah. Hah? Ya atuh berat ai Cik maneh. esotkeun heula di dinya atuh ai si lain. Si RT ka mana, Cok? Eueuh si RT mah salaki urang mah eueuh ka eta ka Saudi. Narik naon ka Saudi jauh-jauh ka Saudi. Ngas dia tuh pagawean tuh paredaneun tuh ku si RT tuh pagawean si RT ieu teh. Naon salaki euy ka Saudi? Salaki aing rek usaha teh cara maneh cicing wae di dieu. Seuceud apaleun. Aing mah cicing di imah ge beunghar tuh tempo tuh ku ditu tuh. Kebon batur. Kebon batur ieu malin kebon maneh. Kebon batur. Lah aing mah teu boga kebon di ditu. Tang taleuh aing ceu ek laporan. Kela ceu, kela samemeh laporan nya. Ai euy cek naon ngarasuh? Ek diimporkeun ku uing teh. Diimpor. Heeh atuh salah. Diincer mah kaleci. Trok. Tah eta diincer ceu. Heeh atuh salah ngomong pirang salah ngomong Wah, atuh tidak diincer karena diimpor jauh, ceu. Heeh atuh bae we rek naon deui atuh. Urang teh laporan, ceu, ka dieu teh sok beda cingogoh heula, cingogoh. Laporan naon? Cobakeun, ceu, tadi teh nya. Di ditu urang teh. Heeh. Kan di kebon urang di ditu nya. Heeh. Taleus, ceu, aduh. Taleus urang, ceu, aduh. Atuh tong bari mewek. Pan urang teh kudu make ekspresi meureun. Ekspresi tah. Heeh terus. Dina acting teh urang kudu make ekspresi nya. Heeh. Cuk. Taleus. Heeh tales. Taleus uing di ditu dipotongkeun ku ceuk ikeuk. Karena make dipotongkeun. Tah eta mah tak aing ngajuan laporan oge ka Ece rek ngajuan laporan bahwa si Ece ikeuk teh kudu dipinahkeun ceuk ka Israel. Nah make dipinahkeun. Heuh diaclogkeun ka Israel ka ditu. Kumaha ngaclogkeun sok. Tijak we da si Ece ikeuk ngapenek nya. Heeh. Oh, kieu tah. Heeh. Lamun misalna engke di Israel nya, di Israel dijijak tak ku Israel teh ditepak ku senada ku senal. Pluk. Paeh. Aduh, Terus mana tujuanna rek naon eta si ikeuk teh? Ceuk kieu nya. Urang teh kan diboga tangkat taleus nya, Heeh, dihaja, tales. dipupusti ku urang teh diingu kitu nya Jeung naon dibungulus. make diingu? Nya diingu ku dewek atuh jang meuli eta teh kan kieu ceuk urang teh nya. Boga pamajikan meureun urang teh. Heeh. Apa aja mimin? Heeh. Pada teh pamajikan urang. Oh, gitu. Tadi nanti urang teh rek meuli meuli make up, meuli penghiasan nya dina ladang talus. Coba tangka talusna dipotongkeun ku ceuk ikeuk. Nyeri karena hati teh. Nyeri ieu teh hade teh. Sama tak ayeuna teh rek ngajuan surat. Pokona teh hayang nyaho nya pinahkeun ceuk ikeuk ka Israel ka ditu aing teh hayang nyaho ah. Ah, tong ka urang heula. Bebeja heula atuh ka eta na. Saha Keluargana. Wah. Bebeja ting dan geus boga pabajikan boga salaki ieu ceuk ikeuk noge.
Ada salakina we pinahkeun ka ditu pan aing teu boga dendam euy saeutik salakina teh dah kamar ieu kudu bebeja heula kap. yo dengekeun heula tong coblak bae dengekeun heula ieu aing teh boga dendam ka salakina deui coba aing keur nguseup di ditu di wahangan di ditu Di apa pajongnya. oh aing disungkulkeun pernah apa meureun salaki teu ikeuk mah kitu sok lada deleka ka batur teh aing disungkal di kitu kok nya jongkir balik aing sirah kana batu Syukurin sia. atuh ceuk bela ceuk saeutik aing teh kumaha si ceuk RT teh ieu teh aduh aing mah lain seri tuh aing wah kang budak bibir dewe Aing erek balik hayo he ngomong jeung maneh mah ngacabrut wae. Aing erek nyimpolkeun itu tuh suluh. ngempor aing si lain kan tadi bek we geus di bejaan ngempor Aduh salah. geus atuh engke Aing erek balik. engke imahnya pokona Najis pangajian ngomong jeung maneh mah lah. pokona pangajiankeun surat sinajang ti ikeuknya Moal. Huh. Oke, guys. Tong poho subscribe channel urangnya. Ulah, bareungit we. Bareungit di leuweung mah euy. Aduh. Like, comment, share dan subscribe channel saya. Gina Pacang 5 official Apa sih? Hah? Official. Official lah Official. namanya. Pokoknya nama nulisna GINA 05 OFFICAL. Dadah.